Alhamdulillahilladzi domina sa'adati fi dunya wal akhirah liman amana amilan amala sholiha. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Alhamdulillah kersaning kudrah sareng iradah Allah Subhanahu wa taala dina danget ayeuna urang tiasa kempel di ieu tempat di majelis ilmu di nararaga pikeun nyumponan salah sawios kawajiban urang di antawis kawajiban-kawajiban anu kantos diwajibkeun ka urang nyaeta di antawisna kawajiban pikeun talabul ilmi. Mudah-mudahan ku kempalna di majelis ilmu ieu janten wasilah pikeun urang dina hiji waktos urang kaing tempat anu pangsaena di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Anu kahiji nyanggakeun silaturahmi dina dinten ayeuna simkuring nembe naon calik sasarangan dina raraga pikeun talabul ilmi ari ka dieu mah tos sababaraha kali ka padede keduanya. Rupina sebagian ti ihwatu iman mah parantos terang. Dina dangat ayeuna simkuring jantan ketua cabang Persis Cibojing Kidul. Sadidinten simkuring guru. Sadidinten guru simkuring. Kinten-kinten guru naon abdi? Pasti. Pasti nyebutkeun guru agama. Bujang-bujang ibu-ibu kepala sekolah nu enggal ge pauhud guru agama ya. Seuri abdi teh. Abdi mah guru bahasa. Abdi pun guru bahasa Indonesia, ada lulusan UPI. Mung kantos mah santren di Panjagalan, sa alma mater sareng Ustaz Dayan, sareng Ustaz Riki gitu ka pungkur di Panjagalan. Sabadana di Panjagalan, katampi di IKIP Bandung. SCG sareng S2 di IKIP Bandung. Jadi sadi dinten ngawulang di SMA 20. Terang Bu SMA 20. Sekolah Dilan gitu loh. Tapi abdi mah sembel kadang ka Dilan teh soalna filmna mapatahan bobogohan. Sembel komo parantos ninggal Bu cara nyen filmna da teh hayang lala aja abdi mah bohong kabeh gitu kan nyen film teh ribut aya si Iqbal paciwo hayang dipoto boro-boro abdi mah hayang nyiduhan sirik be teu level Bu gantengna. Dinten sadi dinten abdi di SMA 20 teras ngaulang di Universitas Persatuan Islam UNIPI oge di Universitas Pasundan di Fakultas FISIP di Jalan Lengkong. Mata tos sababaraha kali tete di sungkeun jadwal pangawasan teh kelak tinggal heula jadwalna abdi teh kirakanya. Mudah-mudahan ku danget ayeuna urang sesarengan naon jantan wasilah kanggo urang kanggo silaturahmi sesarengan antawis abdi khususna selaku ketua cabang sareng para jamaah. Hadirin sidang pangawasan undangan Allah anu dimuliakeun dina dinten ayeuna simkuring nyana taswir terang bu taswir terang ke taswir kertas secuwir. Ari disebut makalah matarik teuing abdi teh taswir lah kertas secuwir. Kusim kuring teu dijudulan judulan teu lebet dah hayang maksimal huruf Arabna meh kabaca ku ibu-ibu gitu kan nya cenah ku bapak-bapak abdi ge maksakeun gitu ageung diageungan dateng awak kaca soca. Hadis anu kahiji hadisna katampi ti Abi Hurairah. An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza matal insanu in qata'a anhu amaluhu illa min salasatin min shadaqatin jariyatin aw ilmi yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'ullah. Hadisna riwayat Muslim. Hadisnya tetos populer pajata ieu mah cenah dalil orang Persis naon teu meunang ngibadahkeun ngabadalkeun ibadah haji jeung umroh dalilna teh ieu cenah dalil orang Persis pan upami haji jeung umroh sok aya dibadalkeun bunya
terang dibadalkan bu, nah, dikenekan ke batur. Wah sering atuh bu tete, muruhkan. Ayah rencangan di sakola, kekeh eta ramana tos ngantunkan, hayang dibadalkan umroh. Cingkang da akang teh, cingta S2 sarwa jeng saya ti upi cinta. Lamun budak ker ujian di sakola, menang teh diganti ku adina atau ku babaturannya. Nyata menang, sarwa ibadah haji oke cinta. Ibadah umroh mana? Ibadah umroh dibadalkan diganti sarwa teh jeng ujian di sakola, temenang diganti di jokiannya, istilah tadi jokian. Pan di urang kapung kantos bu aya joki SMPTN. Terampu juga SMPTN. Putra ibu hoyong ka Unpad. Ya, tapi uteukna pas-pasan. Gitu kan nya ngarental we babaturan anu pinter. Gitu. Sok manen ujianna ngaranna mangge ngaran budak urang teh joki. Tapi da ayeuna mah kepenak bu model kitu teh. Gitu kan nya. Kapenak model kita teh enak komo ku sistem digital sareng nganggo nik tos moal aya zaman manual aya kene bu joki ibadah ge kitu surab di teh ujian sakola wae teu meunang di badalan alias di jokian komo de ibadah umroh sareng haji kapungkur abdi waktos ibadah haji tahun 2008 bu janten petugas di pamarentah. Ibadah haji teh lain loba duit. Ditugaskeun ku Provinsi Jawa Barat gubernur, bu gubernur Ahmad Heriawan. Abdi mios ka Tanah Suci janten petugas di provinsi. Da eta abdi posisi janten petugas haji lamun niat jail, Bu. Eta seueur nu nitip jamaah haji teh bauhut tiasa nitipna ka kangopon biang. Ari cek abdi teh nya jumroh bisa kan sabeberapa kali balikan. Tawaf bisa sabeberapa kali balikan. Tapi kan ayah hal-hal anu teu bisa sababaraha kali balikan. Neuteuk buuk. Tahalul kan teu tiasa. Jeung teu rasional we ibadah dibadalkeun ka batur. Mun niat kapungkur bu abdi wangsul ti tanah suci bakal beunghar atuh. Nya kuan naon ngabadalkeun umroh. Sareng haji da bahajian tos beres, hoyong ngabadalkeun umroh. Seueur atuh kitu. Nah, ku orang-orang tertentu mah dalil anu kahiji teh sebut imah dalil orang Persis. Padahal lainnya. Hadisna katampi ti Abu Hurairah. Saur Abu Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saestuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sasauran, ida matal insanu upama manusia maot, gitu kan ya, upama manusia maot in qata'a anhu amaluhu amalna bakal pegat alias putus. Jadi lamun upami tos ngantunkeun mah teu aya pertanggungjawaban atawa kawajiban pikeun ngalaksanakeun ibadah-ibadah sanesna. Janten nalika sakaratul maut pegat nyawa urang ti diri urang, heup kawajiban sagala mang pirang-pirang kawajiban anu tos diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Teu aya kawajiban pikeun salat. Gitu. Teu aya kawajiban pikeun saum. Pokokna masap sarupaning kawajiban ibadah pegat. Gitu kan nya. Illa min salasatin. Nah, kajaba ieu hasilna nu bakal terus ngocor tina tilu faktor. Naon min sodaqotin jariyah. Sodaqoh jariyah. Ai jariyah teh ngalir terus. Sodaqotin jariyatin. Au ilmiyun tafa'u bihi atawa ilmu anu manfaat gitu kan. Mata bagja teman adiri aya Ustaz Dayan, Ustaz Riki anu salawasna gitu masih hanaon tausiah sharing keilmuan agama ieu diantawis yun tafa'u bihi. Nah sim kuring nyontokeun ka ustad, da ustad mah teh anu diudag atuh. Benten jandengan sareng guru. Guru mah mere ilmu ka murid aya nu diudag. Komo ayeuna mah aya sertifikasi. Gede jaba aya guru di dieu. Tong kasinggung. Pan ageung eta teh benten sareng guru zaman baheula kere. Ayeuna mah guru teh sejahtera. Sok tinggal bu tiap sakola ayeuna mah. Teu kaasupkeun motor murid teh. Naon gara-garana da guru nama rawa mobil
guru na marawa mobil, motor murid di sababara sakola teu kalebetkeun. Tinggal di SMA 10 Jalan Cikutra, make bahasa na lemes. Anu teu boga SIM teu meunang ka sakola. Motorna maksud deh. Matak di Sukapada mah seueur nu nampi parkiran. Padahal tadi teu kaasupkeun di SMA Abdi di 20 motornya di laluar sadayana motor murid deh. Nah, da guru na kabeh marawa mobil atuh. Guru 50 mah mobil kabeh pan siga terminal. Siga terminal sakola teh naon dampak guru teh sejahtera. Gitu. Jadi teu aya istilah pahlawan tanpa jasa teh ayeuna mah. Paige pahlawan tanpa sertifikasi ayeuna mah ieu. Alhamdulillah bu sejahtera guru teh ayeuna mah. Gitu kan ya? Andu kata. Nah, aya korelasi, aya hubungan antara peningkatan kesejahteraan sareng kualitas pendidikan. Duka teman. Ku para ibu-ibu we penting nya lira. Yun tapaubi ilmu anu manfaat. Gitu kan ya? Para ustaz mah teh nuli udah gatuh. Gitu kan ya? Anu katilu awwaladin sholihin yad'ullah. Nya eta budak anu soleh anu ngaduakeun pikeun kolotna. Tah tilu faktor eta anu baris teu pegat nalika urang tos teu aja di alam dunia. Janten deposit gitu kan ya. Janten ATM tete. ATM. ATM urang nalika urang tos ngantunkeun. Terang bu ATM bu. Guru mah gara dua ATM. Naon ATM teh? Artos tabungan murid. Artos tabungan murid baheula gitu kan. Sok barudak narabung di ibu gitu kan ya. Tilu faktor eta. Teras dina hadis anu kadua saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu hadisna katampi ti Ali bin Abi Thalib. Arbaun min sa'adatil mar'i. Aya opat perkara minangka tanda keberuntungan salah saurang jalma. Jadi ciri-ciri jalma anu beruntung teh saur Nabi Muhammad mah cirina aya opat. Cirina aya opat. Naon cenah anu kahiji antakuna jaujatuhu sholihatan. Anu kahiji nya eta ngagaduan istri anu soleh. Gitu. Janten ngagaduan istri anu soleh tah salah sahiji ciri jalma anu beruntung. Bapak-bapak hoyong gaduh istri anu soleh? Leres. Jawab nu leres. Eh anak soleh eta pun ieu pun alok gaduh putra. Eh anak soleh ngamek disebut anak soleh. Anak Tamis aku mah cenah. Bapakna ngaranna si Tamis. Sederhana kanggo urang upami urang hoyong gaduh istri anu soleh. Urang nak kudu soleh. Nyambungnya. Lamun bapak-bapak hoyong gaduh istri anu soleh kuncina sederhana. Urang kudu soleh. Caroge nak kudu soleh. Dah hayam mah moal kawin jeung entog, hayam mah kawin jeung hayam anu soleh kawin jeung soleh deui. Hiji eta anu kadua wa auladuhu abroron ngagaduhan para putra anu abroron anu sararae memiliki anak-anak yang baik bukan hanya sanes musa ukur baik cek ukuran dunia tapi baik cek ukuran akhirat. Da kan cara pandang teh kan beda, alat ukur dunia jeung akhirat teh beda. Gitu. Jadi alat ukurna baik teh cek saha? Cek akhirat. Kan lamun alat ukurna baik cek dunia maka relatif, Bu. Relatif. Komo lamun nganggo sistem demokrasi bahaya tuh. Aya nu nungtun doma, aya nu nungtun doma. Cek sistem demokrasi eta jelema teh nuntun doma tapi cek sistem demokrasi setiap jelema eta sapinya ieu naon sapi ieu naon ieu sapi padahal domba bahaya
Gitu. Jadi alat ukur baik teh, alat ukurna akhirat, nyata agama. Anu kadua, wahulatouhu solihin. Babaturana sahabat-sahabatna jalma-jalma anu saroleh. Jadi urang teh ruang riung babarengan jeung jalma-jalma anu saleh. Ciri anu katilu lamun urang jadi jalma anu beruntung. Jadi nu kahiji gaduh pasangan anu saleh, kadua gaduh turunan anu saleh, katilu ruang riung jeung anu saleh. Ibu hoyong terang saha urang? Saha urang teh? Nyebut urang jeung maneh teh abdi teh hayang seuri. Cahaya siri abdi mah guru ngamek ayam murid nuhurai di carek teh jempe anger hurai kan keluar mana keluar keluar cici budak teh bakating ku amek kita guru mun mana teh keluar mana nu keluar atau urang nu keluar cek guru serempang ngajawab mana pan bingung guruna. Jadi hoyong apa saha urang bu tinggal babaturan urang ke saha. Jadi ciri wahulatouhu solihin urang babarengan boga babaturan boga sahabat anu saroleh. Tak yaitu jadi alat ukur urang ke saha. Ya urang ke saha. Mataku ku jaman kiwari ku naon dunia digital. Ya, pan loba bertemanan di Facebook loba teman, di WA seueur rencangan, di Twitter di Twitter aya follower. Sagala kan tah keur alat ukur saha urang tingali we. Di Facebookna berteman jeung saha, lamun dina WA ngeser naon wae, pan kaciri ku urang. Dina SW teh masang naon wae kan kaciri. Siapa saya? Ayeuna mah gampang, Bu. Keur ngukurna siapa saya tinggal WSW-na jeung naon sering di share kan mun ibu-ibu gawe tukang dagang cilok nganggo naon nganggo online kan katinge oh iya tukang dagang gitu kan nya lamun ieu ustad oh nu di share-na pengumuman pengajian terus wah ieu ustad ya aya mah gampang matak sim kuring osok omat-omatan. Gitu kan ya, omat-omatan tong sembarang main share, tong sembarang main update status. Nah, eta teh jalma nu sejen bakal bisa meunteun saha urang teh. Gitu. Saha urang teh. Bakal bisa meunteun saha urang teh. Urang apa pada dede tinggal SW-na keur ngomean lomari, oh tukang lomari. Kan gitu ya nama. Promosi dia tambah buka tujuan. Pas pun bojo bu, dagangannya dagang buku atau buku online we gitu kan. Hiji waktu HP sim guring dibajak, saur orang tua murid teh paud icalan buku. Teu ieu sareng masang SW cenah. Anu kaopat saur hadis Nabi anu patkula patali jarang ciri jama anu beruntung nya eta warizquhu fi baladihi rezekina teh aya di nagara sorangan aya di tempat sorangan bapak-bapak ibu-ibu milarian rezeki teh teu kedah aprak-aprakan ka Saudi Arabia ka Singapura ka Hong Kong aya di negeri urang sorangan rezekina aya di pasir leutik kan nikmat urang teh rezeki kenging kumpul jeung kulawarga hadirin sidang jamaah pangaosan nu di Taman Tahfid Al-Quran Hamzah titik tekan nomor hiji sarang nomor dua masalah waladun sholihun bu. Jadi nu kaci anu dina hadis ka hiji titik tekanannya eta anak anu sholat teh bakal jadi investasi urang ke di akhirat. Anu kadua dina hadis anu kadua boga anak sholat teh ciri urang jadi jalma anu beruntung. Nah pikeun nyiptakeun jadi anak anu soleh teh perlu ikhtiar ti urang. Ikhtiar duniawi sareng ikhtiar ukhrawi. Ikhtiar ukhrawi naon? Ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu hayang gaduh putra anu soleh?
Cius. Kantos ngadua ka Allah nyungkeun putra nu saleh. Robbi habli minas solihin. Kan tiap salat gitu. Cek padede teh urang geus kolot cenah geus mah boga budak leutik deukeun kan nu ngaranna budak leuleun sabaraina ti urang, anak incu urang. Incu urang nyeun kahadean akina ka bawa teu? Ka bawa. Ka bawa. Akina ka bawa. Incu padede. Oh gitu kan ya. Tetangga ka bawa boy kadang tetangga urang cenah. Tetangga urang hadena urang nu riweuhna kan. Sok we pernah kan. Tetangga urang kan pernah ini ka ditu cenah bebarengan. Ihtiyatna ngadua dina hadis katilu, hadis anu katampi ti Abu Hurairah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala salasun da'awati la syakka fihinna da'uhu musafiri wa madlumi wa da'autu walidin ala waladihi. Saur Abu Hurairah ayat tilu doa anu teragu bakal diijabah. Jadi bakal diijabah doa anu kahiji nyata doa jama nuker safar anu kadua doa jama anu dizalim. Anu katilu nyata doa orang tua kepada anaknya, gitu kan. Jadi doa tinu janten sepuh eta teh doa anu baris dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Matak bagja teman upami para jamaah di bumi gaduh keneh ibu rama ya, terkesan dina kehidupan duniawi mah nyusahkeun kalau teh ieu teh geus kudu sagala diurus ulah kitu. Gitu kan. Eta teh jimat kahirupan. Sim kuring di rorompok aya sabeulah deui pun biang tos 84 taun. Gitu kan. Eta teh janten jimat kanggo urang naon salawasna. Naon anu dilakukeun ku urang? Urang yang mayun ka anjeunna neda pi doana ka anjeunna. Punten bunya abdi sanes agul. Abdi 2008 tiasa ka tanah suci. Dina yuswa 36 tahun. Yuswa abdi 36 tahun ibadah haji. Kunci utamana doa tipun dia. Kunci utamana doa tipun dia. Sim kuring ngajar di STKIP Persis, mainnya jantan Universitas Persis. Saur rencangan teh, "Ud erek ibadah haji cenah." Erek, "Wah, ente mah heureuy cenah." Serius, ku saya didaftarkan ke gubernur cenah. "Wah, kumaha ente lah cenah." Damel suratna. Da saingan teh seueur atuh bu. Di ujung Jawa Barat sampai ujung Jawa Barat di saingan teh. Kanggo jantan petugas haji tingkat provinsi teh. Dianggap heureuy ku abdi teh. Ngan ngobrol saran pun biang. Mak didaftarkeun jadi petugas haji kusaha di kampus. Syukur atuh kekuma didoakeun. Mudah-mudahan anak emak tinu 12 teh maneh kunun pangheulana nincak Mekah. Kan gitu Bu pun biar sederhana. Cule abdi teh hilap Bu, hilap petos. Kaping hiji Ramadan emut sim kuring sasi Agustus ditelepon ku Gedong Sate. Pauhud diantos di Gedong Sate di bagian keagamaan tos teu ngemut deui bakal janten petugas haji. Disangka mereka aya naon ya teh. Abdi ka ditu ka Gedong Sate. Ka bagian agama. Sareng saha ieu sareng Pauhud? Mangga carik Pauhud. Ieu formulir eusian janten ayeuna kala diuihkeun, enjing kala diuihkeun syaratna naon Pak formulir baca we. Formulir ibadah haji. Cerik Bu. Emot teh kapun biang abdi harita terus nampi formulir ibadah haji teh sok teu mais teu meuleum batur mangantri ibadah haji teh abdi mah ujug-ujug kedah mios saun kuncina doa tinu jadi kolot sumping dongkap abdi kapun biang omartos diijabah eta doa kuncina teh mati sepuh janten upami para jamaah masih kene ibu gaduh ibu rapa eta teh bagja temen Bu gitu kan bagja temen sok sanajan seuk syariat mah nyusahkeun ka urang urang teh teu bisa ka mana teh nungguan jadi kolot tapi teu kitu
aya kunci kahirupan anu dirahasiakeun ku Allah Subhanahu wa taala nepi ka urang teh bisa sukses sagala rupaning kahirupan lantaran doa anjeunna. Gitu kan. Jadi kuncina urang teh kudu ngadoakeun kanu jadi budak urang teh doa anu pangalusna. Doa anu pangalusna. Nah, engke oge lamun urang ngadoakeun kanu jadi budak, budak oge bakal ngadoakeun urang. Jadi lamun urang henteu didoakeun kunu jadi budak, faktorna balik deka urang buah-buah urang teu pernah ngadoakeun budak. Matak dina hadis anu kaopat didinya ciri doa anu diijabah nu kahiji buka sana ciri aya opat doa anu baris diijabah ku Allah Subhanahu wa taala arbaun da'utuhu mustajabatun al imamu adilun al imamu adilu anu kahiji doa anu diijabah teh imam anu adil warajulu yad'u li akhihi bidakhri ghaibi nya eta hiji jama anu ngaduakeun ka dulurna bari anu didoakeun teh teu apal gitu kan nya aya urang mah sok basa-basi dina WA didoakeun nya sing enggal damang gitu kan nya padahal anu paling utama mah justru urang ngaduakeun teh anu didoakeunan teu teu apal. Abdi mah tarabu jarang entara jarang gitu ngaduakeun dan penting mah ngadua teh teu apaleun anu didoakeun ku urang teh gitu kan nya na WA teras anu katilu da'autu madlum doa anu didolim sarta anu terakhir warajulun yad'u li walidayhi nyaeta doa hiji jalma pikeun kolotna pikeun orang tuana gitu kan. Jadi lamun budak urang teu ngadoa teh buah-buah udah urang teu ngadoa teh gitu. Ah, budak anu ngaduakeun kolotna ge bakal diijabah komo lamun eta budak teh murangkalih anu soleh. Hadirin sidang pangosan undangan Allah anu dimuliakeun, kituna naon urang kedah gaduh tarekah pikeun kumaha carana sangkan urang teh bisa ngadoakeun nu jadi budak sangkan budak urang oge ngaduakeun urang dina hadis anu kalima dina hadis kalimanya lamun kusim kuring dibacakeun terjemahna kieu saestuna Allah Subhanahu wa taala baris ninggikeun kedudukan jalma anu soleh di surga. Jadi jalma anu soleh teh derajatna teh bakal ditingkatkeun teras jalma anu soleh eta teh naros ya Robbi anili hadihi ya Allah naha urang boga di dia bubut di dia gitu kan di mana padahal rumah sama teu sakieu rasaan teh amal soleh teh di dunia teh biasa-biasa tapi nempatan surga anu di atas rata-rata payakulu bi istighfari waladika laka ieu teh cenah mangrupa doa berkat istighfar anak-anak yang anak-anak kalian. Jadi ieu teh buah tina istighfar anu salawasna didoakeun ku para putra urang. Pada rasana amal teh teu sakieu teu sebanding antawis amal sareng ganjaran anu dipasikeun ku Allah. Terus urang teh protes ka Allah, "Nah, keing sakieu padahal tepat urang teh di dieu leuwih rendah deui." Allah ngawalar ieu teh berkat doa tinu jadi putra urang. Gitu kan. Mata kuncina urang kedah sering ngaduakeun ka putra urang anu kahiji anu kadua urang ngadidik budak urang ku didikan agama dina hadis anu kagener. Punten. Hadis anu kagenap ti Muawiyah bin Abi Sufyan anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala iza aradallahu bi abdin khairan faqihu fiddin. Ti Muawiyah bin Abi Sufyan anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam saestuna nabi sallallahu alaihi wasallam sasauran iza aradallahu upama Allah naon gaduh maksad hiji kahadean
pikeun hamba na pakihu fidin. Nyaeta pikeun janten jalma anu paham kana agama Islam. Kukituna sangkan urang putra urang jantan anu pakihu fidin, kedah aya ikhtiar ti urang sadayana nyaeta ku cara belajar lillahi ta'ala. Kan ya? Diajar teh dasarna ridho, ikhlas ka Allah, lillahi. Kan urang mah kadang-kadang terbesit na pikiran urang teh. Jang sakola teh ka ditu, ameh tamat, engke bakal jadi kitu-kitu. Gitu kan ya? Sok aya kan naemutan urang. Jang sakola teh tong ka pasantren, geus we ka SMA. Ari maneh ka pasantren, pamajikan maneh ki para banaon. Erek di paraban pahalayap ilu pahalan kan gitu kulhu nggak sih ke SMA majangnya cina engke kan bisa digawe di pabrik ku ema atawa mun aya rezeki tulikeun kuliah tulis ke ITB ka ITB kan loba gawe teh cina kan gitu orang sederhana berpikir teh lamun budak sakola gitu kan ya. SIM kuring ninggal rerencangan SIM kuring bu anu jalanten ustad da kahirupan dunia na leuwih ti SIM kuring atuh taroskeun ka sadrik ka sangsa dia aya aya nu gaduh pila mobil aya nu dua eta teh ustad ku SIM kuring di Bandung bener Allah mah teu sulaya kana janjina kitu kan nya nalika agama nu diudag dunia ge karawel tapi lamun ngudag dunia agama cantang tu karawel bahkan agama teh ditinggal tuh. Maka wajar upami dina hadis anu nomor 7 hadis ti Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ta'allama ilman mimma yabtagi bihi wajhillah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi arda. Gitu kan? Barang siapa yang menuntut ilmu yang mestinya dalam rangka mencari ridha Allah, ia tidak menuntutnya kecuali hanya untuk mendapatkan kesenangan dunia. Jadi lamun urang diajar nitah budak urang diajar sakolangan saukur jang udag-udag dunia nya menang-nangan saukur kesenangan dunia hungkul gitu kan. Matak sakapung ke musim kuning diperhatikan sabab anu diudagna kahirupan dunia segala hal nempuh make jalan-jalan anu teu halal. Dimimiti sakola tubuh make jalan anu teu halal. Hayang asup ka sakola favorit. Mana aya istilah sakola favoritnya? Kantos mun ngadangu. Mun abdi ngadangu, amun abdi nyebutna sakola favorit, sakola kaporit. Naon sakola favorit teh aya Bu, salesna teh aya teh sakola favorit, sakola mah sami sadayana. Sunata di Bandung aya SMA 3, aya SMA 5, SMA 20 sakola favorit. Ayo cek SIM kuting lain sakola favorit pertama tuh sakola favorit gini cenak lulusnya katarima ka ITB nya pantes ya tuh dah bahan bakuna say nu asup ka SMA eta bahan bakuna say jabal jalma baleunghar asup ka SMA eta numpuk dirinya puguh ya tuh guru teh tinggal si dengdang beres sakola bodok teh bimbel kayak ngajar naon atuh. Jenten lain sakola ka favorit tapi sumber bahan bakuna anu sae keur mah beunghar barudakna palintar asup ka sakola eta lulus katarima ka ITB kabe lain hebat eta mah. Lamun sakolana di Jawa Barat pakidulan di sisi di gunung teu aya sinyal. Teu aya sinyal bu. Tapi ti sakola eta teh bodo teh katarima ka ITB kabeh tah eta sakola nu hebat mah. Sakola nu hebat. Kan di urang mah nya punten di pasantren tapi sanes pasantren ayeuna da pasantren ayeuna mah harebat oge bahan bakuna da mulai aya kesadaran ti orang tua abdi ninggal nyakolakeun teh hayang ka pasantren. Da atuh pasantren mah pendaftaran geus ditutup memeh dibuka. Pendaftaran can dibuka tapi geus ditutup. Sok sababaraha pasantren mun teu pesantren Bu, engke sasi Januari tinggal. Pendaftaran teh can dibuka tapi geus ditutup. Pun adi muka pasantren di Situaksan, pasantren 27.
Ustaz Nasruddin Syarif. Da eta munu duit kaina tos nitip nami, melebihi kuota tuh. Jadi can ge dibuka geus ditutup. Beda zaman angkatan abdi ke pesantren teh. Hiji anu teu katarima ka negeri. Nemna leutik. Kadua ka pesantren mah cenah bisa dianjuk. Katilu maneh rada buraong mending ka pasantren sia. Pogoe atuh kaluar ti pasantren teh teu pika bitaeun masyarakat. Keur bodo teh. Sangsara. Eueuh teu aya tapakna ti pasantren. Kedokannya mata kapungkur lamun ti pasantren teu pika bitaeun salah kolotna. Naha? Bibit anu di ka pasantren geuna sanes bibit unggul. Bibit hiji teu katarima kana gere. Kadua bisa dianjur ka pasantren mah. Matak dipake nyingsieunan ka pasantren teh. Neng, ngapalkeun? Ngapalkeun ujian? Lamun teu ngapalkeun ku bapa ka pasantren geun. Pake nyingsieunan. Sok ka pasantren geun. Mun teu ngapalkeun, ujian. Mun teu nemna teh ieu ka pasantren geun ku bapa. Alhamdulillah ayeuna bu aya kesadaran ti orang tua mulai kepercayaan ke pesantren teh kuat. Jenteng ke pesantren teh ayeuna mah sagigireun anu berkualitas oge secara ekonomi rata-rata mampu. Rata-rata mampu. Sabaraha juta sih ka pesantren ayeuna. Kitu kan nya. Matak kuncina eta lillahi taala. Terus lam yajid aropal jannati yaumal qiyamah yakni rihaha. Ia tidak menuntutnya kecuali hanya untuk mendapatkan kesenangan dunia. Ia tidak akan mendapatkan wanginya surga pada hari kiamat. Jadi anu diajar sabab niatna dunia, gitu kan, niatna dunia moal ngameuk surga, gitu kan. Bu abdi kahartos bu ayeuna geuning anu ngudagna dunia mah ngahalalkeun sagala cara bu. Ngahalalkeun sagala cara tuh. Asup ka sakola negeri, ka sakola favorit teu katarima ku jalur resmi make jalur siluman. Nyogok bu. Sabaraha tarifna bu? 50 sampai 60 juta. Serius abdi. Paling mirah 30 bu. Jalur siluman teh. Pantos jonasi online, ada online ge buatan manusia atuh. Pendaftarna online cenahna mah, da online ge buatan manusia aplikasina. Satungtung jelema beuki keneh duit di akalan eta teh online teh. Di akalan. Gitu kan. Geus asup ka sakola nilai teu paruguh, Bu. Nilai teh tidak sebanding lurus jeung kemampuan. Nilai budak urang teh nya narapot geledek tapi dicek da sok hasilna bu tidak sebanding lurus. Tidak sebanding lurus. Komok ayeuna ku sistema anu naonnya sistem jahiliyah abdi nyebutna ge. Pan lebet ka perguruan tinggi teh aya jalur undangan bu. Jalur undangan amun jaman abdi mah jalur PMDK. Pan jalur PMDK mah kuotana sakedik anu paling terbener ayeuna mah aya jalur undangan. Kuotana teh per sekolah diberi kesempatan daftar teh 40%. Engke kata di mana juga sabaraha persen tina 40 teh. Tina di mana nangtukeun nilai 40% teh tina nilai rapot harian. Jadi nilai teh pagede-gede eta mah bari budak teh belegug. Sok we cek. Carna naon guru si doktrin. Kurang pokona semester hiji budak kudu dibere nilai 83. Har 83 teh mana koreng teh budak teh bisa nalangun. Matak budak mah apa rahasia eta teh bu cidengdang we kumaha ku sakola online ayeuna pake Zoom sakola layarna ditutup. Hei kamu buka layarnya cenah on cam menghemat kuota tuh pak cenah pan dibere kuota nik ti Kemendikbud 10 giga habis pak pake game cenah teu bisa ti Kemendikbud mah teu bisa pake game kamerana ditutup hiji waktu simkuring survei. Cing, kalian lamun sekolah online kameranya ditutup. Apa yang kalian lakukan sambil belajar? Gogoleran, Pak. Makan bala-bala. Hiji waktu mah abdi pul leumbangan di eta pengkeureun Masjid Anur di Cidurian. Keur mimiti sekolah online.
eta ya budak bu HP disadakeun guruna keur ngawak-wak we kitu manehna mah keur busuk lele. Tirinya abdi rada galak bu bab online teh buka si kamerana ah cenah teh ngeunah we cenah nah ningali eta mah tetangga bu disadakeun eta HP teh guruna teh keur nurangkeun manehna keur ngusuk lele kieu aduh aing bab online urang ge sarua cenah kitu. Tah eta urusan dunia. Tapi lamun diajarna dasarna ku akhirat, ya. Tujuanna akhirat, dunia ge bakal karawel. Gitu kan. Kusim kuring nembe ka hartos ayeuna marhatoskeun para mujahid pejuang anu salawasna nanjerkeun agama di masjid ka masjid, di bumi ka bumi pikeun ngawurukan agama Islam, alhamdulillah, Bu. Nasibna sararae secara ekonomi zaman kiwari. Jadi ibu-ibu ulah ringrang hariwang lamun engke di waktu gaduh minantu ustad baheula mah emung kan boga minantu ustad kunaon semeh maneng kedah jeung naon ayeuna mah tong ringrang hariwang insyaallah upami niatna lillahi ta'ala syiar agama dunia engke baris nuturkeun. Hadirin sidang pangosan undangan Allah anu dimuliakeun. Ku kituna nalika budak urang titah diajar agama, ulah hilang. Urang teh kedah milari guru anu leres. Gitu kan nya? Mata kamari ribut pasantren anu aya guru titik-titik nya. Eta teh salah saji faktor sabab psikologna teu apal track record atau jejak rekam guru. Matak upami urang bade masantrenkeun budak teh kudu apal saha tokohna di dinya. Gitu kan? Jadi faktor penyebab kamari rame di pasantren tahfidz terjadi pelecehan seksual salah saji faktorna sepuna teu apal kumaha track record guru atau napi pembimbing matak di dia aya kewajiban pikeun urang upami urang bade nyakolakeun putra urang putu urang urang kudu maluruh heula saha guruna di dinya. Nah dada nah hadis Nabi jelaskan di dinya diterangkeun nomor 8 bu mangga la tajlisu inda kulli alimin illa alimin yad'ukum. Janganlah kamu duduk pada setiap orang yang alim. Illa alimu, illa alimi yad'ukum, kecuali orang-orang yang alim menuntun kamu. Min khamsin ila khamsin, tina lima perkara, dari lima perkara kepada lima perkara. Min sakin ilal yakin, dari keraguan-raguan kepada yang yakin. Wa minar riya'i ilal ikhlas, dari sifat riya menuju sifat yang ikhlas. Wa minar rogbati ilal jahd, dari serakah kepada sifat juhud. Wa minal kibri ilal tawadu'i, dari sifat sombong kepada sifat rendah hati. Wa minal adawati ilal nashati, dari permusuhan kepada kejujuran. Gitu kan. Jadi guru teh kudu ngajak eta. Hiji ngajak sangkan ngayakinkeun ulah merek ragu-raguan. Anu kadua ngaleungitkeun sifat riya nuju kana sifat ikhlas, teras tina sifat sarakah kana sifat juhud, tina sifat sombong kana sifat tawadu, tina sifat permusuhan kana sifat kejujuran. Jadi hati-hati urang kudu apal jejak rekam atau napi latar belakang guru lamun urang rek nyakolakeun nu jadi putra urang jan di putu urang. Anu kasalapan naha budak urang disakolakeun disina diajar agama dina ayat Quran surat An-Nisa ayat 8 a'udzu billahi minasyaitonir rajim wal yahsalladina law taraku min khalfihim duriyatan di'apan khofu alaihim falyattaqullah waliyakulu kaulan syadidan, dan hendaklah takut kepada Allah dan orang-orang yang seandainya meninggalkan di belakang mereka anak-anak yang lemah
yang mereka khawatir terhadap kesejahteraan mereka. Oleh sebab itu hendaklah mereka bertakwa kepada Allah dan hendaklah mereka mengucapkan perkataan yang benar. Jadi tujuan orangnya kolak ke Budapest sagigirin orang lillahi ta'ala oge sangkan orang ninggalkan generasi anu kuat gitu kan ya, ulah ninggalkan generasi anu lemah, lemah elmuna, lemah ekonomina gitu kan ya. Generasi anu kuat disakolakeun supaya ngalahirkeun generasi anu kuat, kuat ekonomina, kuat elmuna, kuat fisikna, ya kuat fisikna. Sarta anu terakhir biru abaakum tabaraku abnaakum, berbuat baiklah kepada kedua orang tuamu, nanti akan berbuat baik kepadamu anak-anak kamu. Iya kan engke dampakna bu, dampakna biru abaakum, berbuat baiklah kepada kedua orang tua kamu, nanti akan berbuat baik kepadamu anak-anak kamu. Jadi lamun orang berbuat baik kan jantan sepuh orang engke bardak orang oge bakal berbuat baik ka orang. Lamun orang hare-hare kan jadi kolot, orang ke bakal dihare-harekan kan jadi kolot budak orang gitu kan. Wa'afwan ta'fu nisa'ukum, dan hindarilah perilaku tercela pada istri orang, nanti istri kamu akan terhindar dari celah orang lain. Jadi eta mah kehidupan dunia mah bakal kitu, kitu kan nya. Dimesti temongkeun. Nah, hadirin sidang pangosan undangan Allah anu dimuliakeun, eta gambaran pikeun ngajadikeun budak urang kader anu soleh, soleh di dunia, soleh di akhirat. Sakumaha anu ditandeskeun dina Al-Qur'an, ciri-ciri jalma anu takwa teh soleh di akhirat, soleh di dunia. Hadirin sidang pangosan anu dimuliakeun ku Allah, rupina sakinun biasa didebutkeun di simkuring dina dengar ayeuna, mudah-mudahan aya manfaat kanggo urang sadayana. Wabil akhir wabil ditutup ku dipungkas ku doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.